Belut endogan. Ada lagi membelut teh euy, suarana ge kieu. Buah ogan ieu. Kieu bauna euy teh cai teh. Kieu bauna belut teh euy. Wah, buah edan paingan aya nu ngawaduk. Berita settingan. Sakieu aya acara naon TV eh. Kabar berita petang hari ini di Bandung, Jawa Barat, seorang kakek-kakek berpura-pura budek ketika dipanggil malaikat. Mungkin kakek-kakek ini pengen berumur panjang. Ah, acara berita naon berita ke aki-aki segala. Halo guys, kita masak hari ini ya guys. Di sini saya ada blender, panci ya guys. Saya mau masak anggur. Jadi gimana Wak, untuk olahan si gedang bisa jadi nuklir itu seperti apa? Kalau kata Pak Haji Presiden Putin itu TV teh ruksak. Itu nah acara teh eta di eta di eta. Deui jelema mana? Berobat rutinan. Kunaon, Wak? Berobat? Ah, biasa we Wak, ieu mah moal minggu oge lah kontrol lah, disuntik vitamin. Oh, aku ratu hari kitu mah, Wak. Saminggu sakali, ieu mah 3 poe sakali, Wak. Jarum ge jarum panggedena ieu mah. Da awakna pang-pangna mah, Wak. Geus teu mempan gitu. Komo di dieu, Wak. Sekali suntik di dieu ongkoh, di dieu ongkoh, di dieu na bujur, Wak. Aduh. Coba dulu nama sapoe sakali. Oh, sapoe sakali, Wak. Ieu ge awak kudu bejakeun mah, kuduna sapoe sakali. Ngan ieu mah mentana ayeuna jadi sajam sakali. Pasien nomor 125. Kemana jelema teh? Bobotoh sejati. Oh, Persib main enak wae. Emang main yang mana, Wak? Ayeuna mah Persib deh. Resep urang mah ku ayeuna mah. Jeung Solo, Wak, ayeuna. Heuh, ngan hareupna euy duh. Pasti ketat ayeuna mah si Cirona euy. Oh, si jeung si Ciro, Wak. Pangani si eta mah rada hade, Wak. Keur mah bebeungetanana deui resep. Oh, udah beungetan diaduk geuning, Wak. Kasep si eta mah mentak loba nu resep, loba nu ngefan ka si Ciro mah. Ieu mah resepna ka si Ibon Nipo, Pak. Aslina, si eta mah soalna lain guna naon mah minang ngasupkeun, bari jeung tatona ge gararaga asli. Resep. Bonepo ngasupkeun kumaha wah Bonepo. Si Bonepo, wah apal gitu si Bonepo nu mana? Jiga nu ieu wae. Apa wa tuh ieu oge anu nomor 77? Kela kela wa. Nah, eta sakurang ngobrol teh satunya rambung mah. Ngobrolkeun Persib teh nomor 77 mah rasaan masih Ciro. Ayo sok lalajo Persib tara. Ari uwa kuat nganggap sepi ka di dieu mah kieu-kieu ge wa bobotoh sejati atuh. Kela ayo wa cek saha eta si Bonepo nomor 77. Oh eta ge wa cek batur lain kurang naon. Ah dari ieu mah kumaha cek ramena. Wa, urang mah teuing euy. Dibere usum kieu teh. Asa boga rasa bogoh ka hayam. Ai wa bogoh ka hayam. Hayam jalu hayam bikang wa. Nah, ari wa meni asa lieur. Kieu-kieu ge urang mah normal, resep ka bikang. Emang resep ka hayam bikang normal wa.